Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam tiga luga, nunga jawab salam, mudah-mudahan sing arasup ka jero surga. Ari amina kenceng ngajawab henteu ya. Berarti ka surga hayang eta mah nya. Kapetir jalananeur ka makam jalana sempit anu hadir sakieu mah seueur nu ngajawab salam manis saeutik. Daun salam daun tales katingali kusim kuring bapa-bapa ngajawab salamna masih kene leles. Kahadeta daun talesna ulah dicampuran ku kentang sing horeng leles teh orang kedung waru keur mikiran hut. Ieu mah lain goreng sangka suudon ka orang dieu bisi nu hadir garaduh sametan sing geura lalunas. Tah nu amina kenceng rada loba hutangna. Alhamdulillah. Loba hutang alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'ala hadza jam'ana jam'an mubarakah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan maghfirah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khairul bariyah. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala dzatil mukammalati wa rahmatil munazzalah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa nabiyyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ma'walah ay wa man tabi'ahu dahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Thumma awhayna ilayka an ittabi' millata Ibrahima hanifa. Al ayah etami mil ayah wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam kullu mauludin yuladu alal fitra al hadis ila akhiril hadis. Wa qala syair ta'alam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa in wa nun li kullil mahamidi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluh habibun nabiul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Kahatur tipayun kersa pemandu waktu penata acara nukuji simkuring dipi hormat sohibul awqot nyatana bapak wakil nunamina saurna bapak endang solar pertalet yang pertamak. Luar biasa masya Allah. Ayo sugan abdi tehnya, masya Allah. Sapantaran jeng abdi, do suarana membelegar kene alabatan petir. Luar biasa doakan bapak endang solar sing panjang umurna. Asa deudeuh karena panggih ayeuna ge nya seperti sahabatnya barang naik teh ciga akrabnya kos jin dan jun lah. Jadi abdi jun mahna jin. Nya orang doakeun mudah-mudahan sing barokah rizkina, sing sehat wal afiah jiwa sinarang ragana amin. Ya robbal hadrotil mukarramin para alimil ulama warasyatul anbiya para kiai para ajengan para asatid wal asatidah santri wal santriah nuku jisim kuring dipihormat wabil khusus kakersana para tokoh masyarakat kedung waru nuku jisim kuring dipihormat kersa bapak haji sarmo nuku jisim kuring dipihormat kekalangkungan Bapak Heri nuku jisim kuring dipihormat ke kalangkungan ke keresana Bapak Arman selaku tokoh masyarakat oke ke kalangkungan ke keresana nyatana Bapak Adi ketua BPD
bos beas, masya Allah. Menyebutkan bos beas, awasnya mentemere beas kawingnya. Punten padi nyasim kuring mah lain menta, tara mentangan biasana. Abdi ceramah di Tangerang, nu manggilna nu buka Pertamina, pinuhan bensin teh langsung. Kayak bensinnya kosong tuh, tah, Pertamina diharap nu abdi, cina, masya Allah luar biasa. Atau gitu deh, Kang abdi ceramah di ditu di bos dog asin, kuat pinuh mobil ku dog asin. Sugan teuing ceramah di dieu aya bos beas ke mobil pinuku. Nuhun ah doakeun sing barokah usahana amin. Sing barokah kasabna amin. Sing barokah kahirupanana amin. Ya Robbal heureuy bos adinya heureuy eta mah uing mah sok resep heureuy ngantong dianggap heur. Tah kitu we, tong dianggap heureuy. Eta mah heureuy tong dianggap heur. Nuhun aing ngarti mah. Manawi hoyong naros sopir abdi palidinya aya ta kunci mobilna da dibukakeun insyaallah. Masya. Oke teu kalangkungan ka kersana tokoh aparat negara, Bapak Lurah, Bapak RW, nyatana Bapak RW bara ye nulisana loba banget atuh ye nya. Bapak Endang, Ketua RW 4 Kebon Kalapa. Oke kitu deui ka Bapak RT, Ketua RT 7, Ketua Katar 03, sadayana bae lah nya teu di wilah-wilah para kasepuhan, para tokoh masyarakat lamun teu kasebut tanpa ngurangan rasa hormat. Mudah-mudahan masyarakat di dieu nyatana Kedung Waru sing dibarokahkeun ku Allah. Amin. Ya Robbal, Bapak RT-na Bapak RT Asepnya bageur luar biasa. Masya Allah, wakil Endang itu. Wakil Endang aya luar biasa kararumpul alhamdulillah. Pak RT-na ge mangayomi ya Pak RT Asepnya uing hayang nginum naon dijieunkeun, ge hayang susu dijieunkeun tunggu merepet wae tadi keneh. Memang da RT mah mangayomi betul. Nganta karunya warga teh nya ka RT teh singkarun. Kadang-kadang kamari mah gara-gara corona mun teu kabagian bansos nu disalahkeun R. Aya nu sok nyalahkeun RT aya. Wah, tenang Pak RT, malam ini kau akan kubela mati-matian. Lain sing wing pro pamarentah lain, urang mah ka pamimpin mah ulah sok suudzon, ulah sok goreng sangka betul. Kalau mau kritik-kritik yang baik yang membangun bukan menjatuhkan dan menghina betul. Kuat rebing jeli RT gara-gara bansos diaromongkan ku ibu-ibu lain RT teta adilnya timimiti ayah korona nu meunang teh dulurna wae eta biwir meni alabatan minyak goreng naraik natenya nah udu ulah suudon ulah goreng sangka bansos memang RT nu ngabagikeun tapi RT kita data di kelurahan kelurahan di kecamatan kecamatan di kabupaten kabupaten di provinsi provinsi langsung di nagara di ditu tah eta oke hakikat nama rezeki di Gusti ai pamarentah masa ukur jalan syariat nu ngagerakeun nyatet leungeunna ge da Allah berarti mun can kabagian lain salah pamarentah memang can aya rezeki. Pancekolot jening kitu aja milih muapa hili bag jamah muapa ala geus diatur tirituna opos adi anu bager. Biasana masuk di sawer mun gitu teh biasana kitunya geus diatur ti bantuan geus diatur ti tah kitu bisi taros ku carogena mama ngaos teh meunang naon cicing geus diatur ti dituna tuh pan lumayan kitu ge nya alhamdulillah ulah gara-gara corona orang suudon dengan sesama tong yang penting aya nama da corona geus eueuh alhamdulillah. Itu geus teu aya ya namanya. Kenapa? Karena kita selalu menjaga prokes. Abdi ge kamari mah kitu Kang, Kang Suryana, kamana-mana selalu prokes 3M. Hiji memakai masker. Tah kamana-mana ku pamajikan, abdi rek ceramah lain, mohon geulis. Antosan sakedap kuning didamelkeun masker, horeng kutangna dipotong dua. Nepi ka naplok, nabi wir dipake nate aja. Make masker eta mah Kang boro-boro yang ceramah yang balik we urusan eta. nu kadua nyatana sok naon euceu nu kadua teh cek pamarentah kedah kersa menjaga jarak. Mantap abdi mah ceramah di mana-mana selalu jaga jarak. Can pernah ceramah dina tonggong nini. Selalu jaga jarak wae. Tanu katilu nyata sing daek mencuci tangan. Dilaksanakeun prokes eta alhamdulillah.
Aina corona geus mulai teu aya, mudah-mudahan ulah datang deui, amin. Ya Robbal, mun teu meunang bansos sabaraha mah bansos aya datana pan ku Pak RT oge, ceu Ayah meunang, ceu Mimin meunang, ceu Mumun meunang, Maimunah meunang, Moe Maneh meunang. Tutung Moe Maneh mah lain meunang. Isah anu teu meunang nya, mah Ijah can meunang yeuh. Bebeja Pak RT Asep ka pamajikanna, Mamah, aya naon, Pak? Lain ieu nu mah Ijah candi bere, lain candi bere candi candak. Kunaon? Mah Ijahna keur kurang sehat. Jajap atuh ku Mama. Mama ge sarua keur teu gerenah awak bapa we ka ditu. Atuh ieu Pak RT Asep leumpang bae. Mama waban sos ka imahna mah Ijah. Nepi di imah mah Ijah. Assalamualaikum. Mah Ijah mukakeun lawang panto, cekrek malara. Kaciri Kang nu balangsak mah suara pantona ge malara. Pan beda sok ulin ka imah Bos Adi moal teh suara leplak tuk guableg. Nu beungar mah kitu plak tuk guableg. Ngan ka dewe dapurna koreta. Ulah kitu mah nya. Ul. Assalamualaikum kaluar mah Ijah bari bongkok make-make timpal koyo matana sirahna oge. Waalaikumsalam. Warahmatullah wabarakatuh saha RT ma ayo aya naon RT kae mama aya naon lain mah sehat awak mah cager naon nu sehat teu sehat eusi dompet kunaon eueuh eusian aya siapa teu usaha kitu boboro usaha si Abah mah kabeukina nguseup wae atuh nguseupke meunang lauk mah lumayan tara meunang da ayeuna mah laukna mah lake masker nyogi lauk make masker sok aya-aya wae mama. Lain RT mana kayak mama aya naon? Yeuh nganterkeun bansos ti saha? Tina corona. Ya Allah, geuning corona teh bageur. Didoakeun ku emak mudah-mudahan corona sing panjang umur. Mantap teu anggeus-anggeus corona gara-gara doa nini-nini eta rupana nya. Nauzu. Tuh, geus urang silih doakeun wae jeung sesaha oge silih doa. Mudah-mudahan khususna Indonesia tercinta sing jadi baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Doakeun oge grup hadrohnya anu nuju istirahat nuju aramam doakeun mudah-mudahan grup hadrohna sing barokah. Sugan sim kuring teh hadrohna bari terus sampai beres. Jadi sim kuring ceramah diiringi ku hadroh biasa siap insya insyaallah pilihan tos mam bade ka dede mangga atuh henteu oge teh sawios-wios. Saya mah suka dengan seni bener. Karena manusia itu punya namanya fitratul jamaliyah. Mantak kamari orang sebut Idul Fitri kembali karena fitro. Ayah fitro tu jamaliah, fitro keindahan. Genahan teh ibu solawat make hadroh. Genahan je beda atuh rasana. Solawat make lagam jeung henteu beda. Sok we solawat. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Habibi beda jeung nu kieu Ahmad ya Habibi Habibi salam alaikum geunaheun teh kitu kos nu edan aja kituan bener teh aya make hadra mah kan Ahmad ya hatung tinining dung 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 tinining dung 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 tinining dung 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 tinining dung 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 hadra pan aya macam-macam di Bogor mah cerawis aya tadi Bogor mah hah di Bogor mah ece ngora keneh ngaranna teh cerawis berarti emak-emak di mah geus kolotnya heeh marawis teh eta bener masyaallah bager datang mulai tengah demang emu pagulingan randa akang hatur nuhun masyaallah soalnya ya kahentap ku lampu ya panas banget ya bener panas ya aduh ai di pareuman ieu ieu miru pareum di pasaruanya heeh masya Allah paroek jadi nah nyaeta lah ai di imam mah resep nu poek teh kitu heeh aya cerawis marawis eta mah rada gancang tepakna teh awu opak aya gemblong aya gemblong awu opak aya gemblong aya gemblong empinge cuhucur empinge cuhucur opak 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 gemblong opak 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 gemblong teu naon teh aya opak ke bolu kana mobil kencahu kana mobil kentah kitu eta cerawis tanya alhamdulillah doakeun mudah-mudahan sing barokah sadayana amin. Wabi khusus kakeresana sohibul hajat nyatana Bapak Ayim Suryana sinareng Ibu Yani Sumiati terus
Urang doakeun mudah-mudahan hajatanana mulus rahayu berkah sinareng salamet. Naon nu dicita-citana sing laksana, nu dipikahayang sing kasorang, nu dimaksud sing dikobul. Ya Robbal. Oke, urang doakeun tuang putrana nu parantos dihitan, disepitan, disundatan. Nyatana Mauza Haikal Abizar. Mudah-mudahan urang doakeun sing nyaring pikirna cerdas akalna, amin. Sing geura engal damang dina geringna, amin. Kadina nyeri na etapan mangkatingali tadi geus dipoto jeung sim kuring masukeun kieu we dipotona ge kieu tah. Coba mun Mang Ayim Suryana kieu deukeut aing tah nya. Nya luar biasa budak, mudah-mudahan sing jadi murangkali anu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya Robbal. Tur nuhun oge ka keluarga besar Musola Al-Barokah di dieunya. Salaras nama Ece, ibu, bapak, alhamdulillah. Hoyong silaturahmina teh keluarga besar musolah nuju Rojaban manggil sim kuringan tebenang karena jadwal sim kuring pinuh. Maka Kang Ayim Suryana nyebatkan mudah-mudahan abdillah gaduh masa nyepitan mah tebenang dina Rojaban atau sugan we dina nyundatannya, alhamdulillah. Jujur sim kuring lamun teu ngahargaan Kang Ayim Suryana kadahna wengi ayeuna teh direngas dengklok. Ngan ku sabab direngas dengklok teu aya acara yeuhnya. Penting ieu teh atuh jadi uing ka dieu. Atuh rek naon ka ditu geus ada acara, mending ka dieu geus jelasnya. Alhamdulillah. Ge luar biasa tanya punya para pamudana, masyarakatna sebagian nu maca kaos aya make kaos Aang Balap Muda. Wah, luar biasanya. Eta sim kuring teu icalan, ibu saya mah ceramah enggak pernah berdagang kayak gitu, ngajual cai ka nertara abdi mah. Eta ge baju teu niat ngajual, da sim kuring mah nyarios ka Kang Ayim oge keur nyieun jang abdi pribadi dijieun status. Kang bagus ih hayang coba. Ya abdi mah teu ngical nya ieu mah hayang we jang nambahan baraya nya dikirim hiji. Urang geus datang teh Kang nyieun 20. Oh, loba amat. Atau nggak kebeg aing atuh. Atuh lumayan ya, atuh 20 siki oge nya. Alhamdulillah. Tah eta mah kitunya mudah-mudahan jadi seueur di dieu barbarayaan, amin. Ya Robbal. Utamina sim kuring ngaturkeun rebo nuhun laksa katika bingahan asa berat tanggung, berat nuhun, berat narima kenana ningali nu hadir resak ieu seueurna, alhamdulillah. Gusti sim kuring katarik batim kagendam rasa mudah-mudahan dulur-dulur sim kuring masyarakat Kedung Waru sing para ranjang umur sing barokah milik sinareng rizki sing harasil sadaya cita-cita sing dihampura sadaya dosa anu keur tani mudah-mudahan sing tambih subur anu keur usaha sing tambih makmur nu teu damang sing diangkat panjawatna nu keur sakola masantren mudah-mudahan Gusti sing ge maranfaatkeun ilmuna ya Robbal. Supados teu nyangkolong kana waktos ngaganggu kana waktu urang puput bae kana puhuna urang ala bae kana muarana urang udag pamaksadana urang taram bae ngaosna insya ibu bapa jamaah nu muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Oh, ieu hujan lain. Hah? Gerimis acai ieu gerimis ge nya. Oh, cai ieu lainnya. Mudah-mudahan tong nepi ka badag. Amin. Ya sieun hujan badag maripuh kana sirahnya. Heeh, masyaallah bisi ibu rek hadir di pengkeran abdi hayu tu asup kana YouTube jiga natunya. Heeh nya, masyaallah bisi kahujanan bisi rada mundur lah teh sabios mangga. Jadi bade ngarapikeun heula supaya tu manina hadirna sok mangga bila teu kiat ku hujan mah tapi mudah-mudahan teu sampai lungsur seueur nya bunya. Amin ya Robbal. Tapi sim kuring mah wios lah nya ceramah mah teu kudu lami-lami nu penting balik meunang amal ibadah. Semua amplop wae pikiranana nya. Heeh masyaallah. Jamaah muyakeun ku Allah Subhanahu wa taala satacan sim kuring ngadadarkeun tutungku sing ati nu jadi jejer carita hampura langkung ti heula jauh dijujug anggang datang sim kuring tebih sumping ti Kabupaten Bogor. Nu mudah-mudahan sumpingna ka ieu punten teu aya maksad baris ngajarkeun ngojay ka meuri ngucurkeun cai ka luhur tepis-tepisan-pisan. Ieu mah saja silaturahmi bae. Nu dipamrit aya sanes barokah silaturahmi urang sanes sing panjang yuswa bari gampang milik sinareng rizki, amin ya Robbal alamin. Dumasar kanal ieu hampura ibu bapa pilihna dina anggoning cumarios ieu kirang tata kirang basa kirang panata dudugak lukak lanyap jumanta kakasar basangkal tur garial bisi
Paribasa pondok nyogok panjang nyugak maur saur bahe carek agung cukup lumur anu kasuhun jembar panghampura anu ditadati para dulur sadaya kumaha bade ngahampura alhamdulillah komode tadi luar biasa bubuka tinu jantan sepusim kuringnya nyatana Bapak Endang luar biasa bahasa Karawang mah memang lemes aisim kuring mah Bogor bahasana kasar wios bahasana kasar ada kumaha deui nya produkna produk taleus uing mah heuras jadina nya tapi alhamdulillah wasilah Kang Ayim Suryana sinareng Ibu Yani urang tiasa papendak mudah-mudahan babarayaan urang deudeuhna urang dugi ka engke di alam surga amin ya robbal ibu bapa jaman ku Allah mulyakeun lamun heuk urang taros Kang Ayim Suryana sinareng Ibu Yani manggil sim kuring jauh di jug-jug anggang kedah datang atuh ngundang tatanggi baraya jauh mah jeung sadayana hoyong naon Kang Ayim Suryana teh hoyong naon Ibu Yani teh ti urang sadayana teu aya lain pasti ngaranna di dunya mah hayang doa duit eta mah pan Pa Ayim mah aya keur gagah atuh disebutake sohibul hajat jalmi anu keur boga kahayang hayang naon hayang doa doa jang saha jang tuang putrana nyatana jang mauza Haikal Abizar marana luar biasa bagus mauza teta bahasa Arab bisa diartikan pertambangan emas dalam artian tempat niaga nu luar biasa mudah-mudahan ngajadikeun loba rezeki jang indung bapana amin ya robbal Haikal boga derajat anu luhur atuh luar biasanya Masya Allah mudah-mudahan sing soleh budakna amin ya robbal hoyong naon hoyong doa doa jang sah jang putrana jang mauza Haikal naon kitu Kang hayang doa sabab kabeh ge jalma di alam dunia mah butuh kana doa betul apalagi kita orang Islam doa itu ada senjata bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tinggal ditaroskeun doana hayang naon si etanya Kang Ayim sinarang Ibu Yani teh pasti sarua jeung urang di mana boga anak hayang boga anak anu sol paribasa dulur jamaah sadayana indung bapa mah kanu jadi anak ngadoakeun can pernah aya nu goreng betul najan sakumaha keur ambek Kang di luar batas sadar keur amuk sia teh ulin wae sing cilaka hatena mah ceurik ulah Gusti anak abdi sing salamet betul teu Bu dari bari basa kolot ka anak madanya deudeuh ngambek ge ngambek nyaah betul ngan urang sok salah we cara nyarekna sok berlebihan watur huhujanan kokotoran main bola kumaha miwarang lirena teh terus sok terus kokotoran terus ari eta bahasa terus titah lanjut apa titah eureun da eta urangna nu salah kumaha anak rek nurut atuh keur main bola huhujanan terus sok huhujanan terus meh budug sia kalian tak eta kolot ke anak hati-hati nyabunya budak mewek di ciwir sok terus mewek engkau ditahirin tapi bahasanya terus mewek bahasanya sing sae nyabunya kadang-kadang anak sok dibobodo ayo tukang es lewat teng nong neng teng nong neng teng nong nong neng mama yang es teu dijual wage batur ngider siya teh capek-capek disebut teu dijual masih mending ibu-ibu mah kadang-kadang sok ngahina ka tukang es nate mama hayang es tongona basi nyamangnya basinya tukang es bingung aing kumaha ngajawabna aya tukang roti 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 tawar manis roti roti teng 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 roti roti tawar manis roti roti teng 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 mama hayang roti ulah kunaon mah bisi kapipiluan jadi jelema tukang ngabohong bohong kunaon engko roti tawar tapi ditawar teu beunang tuh urang mah kitunya tapi teu aya ngaranna kolot hayang anak hirupna leuwih goreng tibatan indung bapa bener teu paribasa kolot ku deudeuhna kanu janten putra-putrina kajen teuing indung bapana hirup lieuk eueuh ragap tayane teh semprek nincak semplak heureut pakeun pusat ban kokoronyo sobalang sakrosa kajen kasep anak king jimat awak king mama jadi jalma nu sangsara bapa mah jadi jalma nu susah anjeun mah wayahna sing kabagian nasib nu hade pilang bara bisa buncit leuwih loba duit tuhur kota gede dunya bro dipanto bro di jurung aleuyah di tengah imah boga gedong sigrong hade dangu resep nembong di gigir gara si Mercy di tukang kolam renang di hareupna taman curcor cayina herang amin ya robbal eta kolot kanu jadi anak kajeun
ngeun anak king jimat awak king mamah jeung bapak mah jadi jelema nu bodoh maneh mah kudu jadi jelema nu pinter betul teh sugan aya di dieu kolot mureda gebleg ngawariskeun ka gorengan ka anak aya moal moal aya najan bapana punten ieu mah tidak ada maksud menyinggung siapapun bieu mah bisi bapana tukang bader tukang ngarojok yang orok tukang mabok teu eureun-eureun nya tukang ngarampok sugan aya ngawariskeun ka gorengan ka anak moal aya sugan digero anakna bareureun yang come here aya naon pak come here naon come here teh pak kadieu ku naon pak ya kieu-kieu bapak raja begal di gedung laru teh di dieu teh yeuh nya aya kitu pak wayahna bapak geus kolot lanjutkan perjuangan bapak jadilah begal terbaik di lembur ieu aya teh nu kitu moal kabeh ge hayang anak leuwih hade tibatan indung bahkan pancek ulama Kang Ayim Suryana Ibu Yani anak teh aya tilu hiji anak eta bisa menjadi aduun apa adu eta musuh jang indung bapana mana keterangana Al-Qur'an dauhan Allah ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduun lakum hartosna wallahu alam bil murad hai orang-orang yang beriman inna min azwajikum sesungguhnya sebagian daripada istri-istrimu wa auladikum dan anak-anakmu aduan lakum itu bisa menjadi musuhmu masya Allah sing horeng kang akang isuk meletuk berang meletak sore meletek peting meletik etama usaha berang peting ngabelaan anak pamajikan ternyata cek Allah ayah di enasna Al-Quran eta anak jadi musuh akang rugi teu pak lamun urang boga anak jadi musuh urang rugi henteu ibu nu capek ngandung capek ngalahirkeun capek nyusuan heg anak malah jadi musuh rugi apa henteu menang ngandung capek hei budak lahir malah nyangsarakeun indung bapa di dunia di akhirat malah ngajak kana neraka naudzu heuda sim kuring ge alhamdulillah apal perjuangan seorang ibu itu melahirkan luar biasa naon ti mana apalna saya punya istri mentak geuleuh cuk bapa endong cenah uing masih kene kosong kene waduh aing mun asup ka YouTube pamajikan aing ngamuk urusanna ieu nya saya punya istri geus boga anak tilu malah uing mah ngora-ngora oge nu kahiji umur 7 tahun ayeuna mah santren di Kabupaten Tangerang nembe mah keur Senen dianteurkeun ka pasantren umur 7 tahun mah santren di Tangerang nu kadua umur 4 tahun nu katilu 1,5 tahun gara-gara corona sih eta mah jadi jadwal dibata-batakeun horeng nyeun budak jadi hiji tah nu katilunya tapi alhamdulillah ceuk ngaranna mah bararagus sim kuring mah najan anu terakhir ngaranna hasil tina coronanya tapi ngaranna mah henteu Muhammad vaksinasi henteu komo Siti ambulan mah lain ngaranna ge bagus anak uing mah alhamdulillah nu hiji nu katilu teh anakna ngaranna Nahla Najmatul Ummah Nahla eta tawon ari tawon teh lamun dibere alus bere bungah mere madu tapi lamun digalakan nyeur nyeureut mentak rada gede adatna si eta mah nu kadua mah eta anak karena Sania Fatman Nada asa kecap tina nida Sania anak kadua Fatma ngaran indungna tah pamajikan simkurin ngaranna Neng Fatma jadi Sania Fatman Nada nada asa kecap tina nida tina digero kunang kitu tukang digero nu kadua mah anak uing rada aneh di kandungna teh 11 bulan hampir 12 bulan diperiksa da teu kudu disesar cek dokter teh normal tapi geus lewat tina waktuna 8 bulan mantak uing digero tengah peuting keluar moal sia maneh teh nah, mantak aya ngaran ieu eta mah ciga banyak tapi nyaan mantak aya ngaran nada teh taroskeun ka Kang Haji nya nada teh asa kecap tina nida artina nu digero malam Jumat ku aing diintip keluar moal kitu cuing teh nya alhamdulillah tah malam Jumat diintip kitu Sabtu borojol kaluar alhamdulillah nu kahiji man najwa mardiatu aulia najwa asa kecap tina naja artina salamet ieu ge sarua cerada aneh nu kahiji oge naon anjeuna mah 8 bulan tapi barang ieu ibu jamaah sa diperiksa ketubana tos teu aya harusna mah dulur jamaah sa disesar kana geus kering rahimna teu aya jang ngadorong orokna tapi ceuk sim kuring ulah disesar dok pa bahaya pa harus disesar enggak saya pengen normal pa harus disesar lain eueuh duitna can boga duitna intina mah kitu tah lain kang disesar teh pan anak terbatas
tilu bisa opat oke engke jarakna 10 tahun karak rada genah mun 5 tahun masih keneh palawureun ku pamajikan teh mantak tah mending keneh normal wae anak teh tilu di sesar mah paling kuat oge sedangkan cita-cita yang 12 anak teh pan bingung nya tah eta jamaah sadayana eta mah sekilas info wae sakedikna saya tahu perjuangan seorang ibu ngandung luar biasa capekna pamajikan ge unggal pasti 3 bulan wae unggal ngandung nyinan huruf O di dapur ditaros ku sim kuning teh geulis kunaon sararebel akang sebel kunaon 3 bulan can menang head hamil emang nu akang mah seukeut lain seukeut hamil kitu atuh ubaran geulis kunaon kang cau bau ieu aya bolu bolu ge bau akang ieu aya sangu sangu ge bau iya ya duit eta mante can pernah nungidam bau karena duit aneh eta makangnya kunonya efek duit kuat ku hatinya kangnya sugan ayah ibu keur ngidam diberi duit bau eh can pernah ya mun hayang anu aneh-aneh bari nu hese geuningnya tengah peuting kang hayang odading mang oleh aduh kudu ka Bandung urusanana eueuh neng di Bandung tebih pokona turutkeun teu lamun teu diturutkeun ke anak akang ngelai ngacai geura punten ceuk lamun aya orok ngelai ngacai lain bapana pelit lain memang orok can bisa nyiduh engke geus bisa nyiduh mah moal dikacaikeun dicidukeun sok calahkeun wae bapana teh nya tuh wing neangan tukang odading aya tata tangga lembur tukang odading mang ka dieu naon kang ngaran oleh lain Ujang wah olehnya Ujang kang 100.000 oleh nya abdi oleh cenah daekeun 100.000 mah oleh bawa ka imah ngaku oleh nya kang nya siap kang geulis aya naon kang odading mang oleh eta mah mang Ujang aing ge wauh cenah sugan teh teu wauheun oreng langgananna sih beleguk teh nya naudzu 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan mengandung luar biasa berat jeung ripuhna betul teh ibu maka sama iwayahna kang ulah sok nganyeri kana jadi awe betul wanita itu hebat luar biasa sehebat-hebatna lalaki mah bisa kos awewe bener teu tapi lalaki awewe bisa kos lalaki betul sok lalaki hebat ku Allah dibere fadilah fadol naon ngaranna nyeta ari jaluk kawa muna ala nisa pedah naon bisa nganapakohan saya tanya ibu-ibu bisa teu ibu nyangan duit bisa bisa ku dagang betul dagang soblak dagang baso naon we nu halal betul teu bisa bahkan ayeuna grab motor seueur make helm eusina awewe ge aya eta hebatna wanita bisa dua fungsi jadi ibu bisa jadi bapak bis tapi bapak mau bisa jadi ibu bener teh sugan aya di dieu jawara nu daek ngahamil heula 3 bulan mah moal kang sakumaha lalaki langit lanang jagat sakti manggulang mangguling totose bojoe kuit ganti sukma kadange dewa gagah eta lalaki dah ditah hamil mah mau bisa bener teh repotna seorang yang mengandung luar biasa paingan atunya cek Haji Roma Irama hei manusia hormati ibumu yang melahirkan bantuan untuk teng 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 gitu atuh bantuan ah tereng teng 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 gitu nya bisa ditanya ku salakin nama siang aja menang naon tereng teng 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 gitu weh hei manusia ah benar orang tua diajak ya lo hayu orang di rumahnya hormati ibumu yang melahirkan muruh melahirkan teng-teng di rumahnya dan membesarkanmu darah dagingmu dari air susunya jiwa ragamu dari kasih sayangnya dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya nah itu namanya suling banyak teret toteng teret teret doa ibumu dikabulkan dan kutukannya waduh ada gak sengaja penting kemanya serius ting bisi bubar bener tuh yos im kuring nyanyi make ngalagu ngaji yos udah ngalagu nage nyambungnya cenya keur ngabejakeun hormat kanu jadiin menghargai seorang ibu menghargai jeripaya seorang istri
maka wajar aya laguna ge da oma irama mah cerdas atuh nya supaya hormat ka indung nyeun lagu tatangga maot nyeun lagu gali lobang gali lobang tatanggana maot oma eta tah aya RT curhat pangaji pamajikan abdi minta cerai aing geus cerai mah geuning karasa pamajikan eueuh kalau sudah tiada baru terasa aya wae laguna teh bener teh mantak uing maresep ka oma irama mah punten ulah waka laguna filmna ge aing maresep mun aya film-film layar tancepnya sok ngayakeun layar tancep lamun Agustusan geuningnya di kelurahan sok nonton uing mah film nate Dono Kasino Indro sore kene eta mada budak nu narongtona teh teret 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 si Dono keur muda-muda bujur awewe teh tanya anu penting saeutik mulai dari prima dan apen bangun weh gelut si eta mah duaan tanpa akur ti baheula oge teuing si apen geus bangun cenah ieu teh oh encan geus maot nanya tanu katilu eta rada resep mah oma irama mun oma mah mulai ge terdengar musik ceng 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 ketepak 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 oma datang naik kuda ketepak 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 ceng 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 ketepak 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 tah suara naon tah ce suara uing suara kuda paduai wah parah ya ibu-ibu belah dianya suara uing nuturkan kuda gitu atuh abdi kamari kerajaban ceramah di rengas dengklok ibu-ibu eta suara naon suara ustad nuturkan kuda gitu jawab menantainya jadi mas suara itu kuda masya Allah turun oma ma ece tina kuda ditembak ku musuh dus diusap sukuna astagfirullahaladzim kau berbuat zalim pada diriku kezalimanmu biar Allah yang membalasnya assalamualaikum berangkat deui we oma mah naik kuda ketepak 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 sok ngomong kuda ari sakali deui jauh-jauh mah aing mah wing sebut kuda ari di mah parah masya Allah eta film bagus teh ce bagus ditembak musuh teu dendam hanya memasrahkan segala urusan ka Gusti bagus eta film kalau ngaran film-film ayeuna eueuh pendidikanana moda eta teh punten ieu mah nya anu resep punten uing mah da resep ikatan cinta kesal ka ayeuna oge si Aldebaran teu dikeun kapanggih karunya si Andin sasoranganan wae berjuang ayeuna nya mana digugatan ku si Nino si Rena supaya jadi anak si Nino deui kesal aing mah nya tak kesal tah ta ka mangacara teh si Amarnya jahat ka cedah si Amar kitu-kitu ih najis amit-amit nya heuh si Nino mah eueuh ka eranya baheula si Rena teu diaku ayeuna we hayang jadi bapana si Nino dasar si eta mah sel aing mah nya padahal si Nino boga pamajikan si Elsa bener teu si Elsa geus boga anak si Kesia ngakuna anak si Nino pada anak si Ricky emang aing teh nyaho kesel aing geuna eta teu angeus-angeus belegungna teh kurang jadi ngomongkeun TV ieu di dinya nauzu tuh jamaah muliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Apa perjuangan seorang indung teh luar biasa capek berat teh bener teh. 5 bulan, 6 bulan, 7 bulan, Kang, 8 bulan, Kang. Urang memang ku Allah diberi kaunggulan supaya mimpin dina rumah tangga tapi punten Kang, kita jangan pernah merendahkan seorang wanita, betul. Wanita Allah ciptakan daripada tulang rusuk, lain dina tulang suku yang mereka ada untuk kita injak-injak tapi mereka ada untuk kita sayangi, bukan untuk kita sakiti. Setuju? Awas naon sababna saya hebat-hebatna orang mau bisa kos awewe saya ceramah ayah istirahatna bapak petani ayah ngasona tapi seorang istri saat diberi amanah ku Allah seorang bayi dina kandungan ayah ke 8 bulan awewe eta didinya dulu jama saya istirahat dina ngandungna ayah teh 8 bulan ngandung ayah ngasona teh sukan rek sare ditunda beuteung ngana tetangga ceuniti pula beuteungnya yang sare yang genah panteu urang ulah wakana naon deh nyala laki bisa ngajajalkan masalah hamil tong riweh-riweh balik tidak pakai panci taliana beteng sok 8 bulan ngagoler kikituan dah ripuh atuh mamajikan wingi ripuh baik ceramah can sare da beteng geus gendut gelis aya naon kang coba nyang gigir berat sabola coba nang karak nyelongo sugan nangkub ngaganjal belegung kumaha maneh esna nya peureum oh sugan teh molotot peureum sarua nya
Masya Allah. Maka didinya, na'udzubillah kalau kita punya anak malah menjadi musuh indung bab. Anak teh nu kadua cek ulama aya nu disebut zinatun. Apa zinatun teh Kang? Perhiasan. Ai perhiasan salilana henteu. Salilana henteu. Teu aya perhiasan salilana. Ibu punten, ibu gaduh kalung nya. Nalika ibu teu gaduh ye nuju butuh nu dijual kalungna apa beungna diteuk-teuk. Beungna diteuk-teuk. Ah goblok parah di dieu mah nya. Beungna diteuk-teuk. Salah cenah aing keceplosan. Kalungna nu dijual daripada beung anu diteuk. Diteuk-teuk naon sababna? Kalung mah hanya perhiasan beda jeung beungna, betul? Atau kitu di sinatun. Apa maksudna? Di dunia saja dia bisa membahagiakan orang tua. Punya gelar S1, S2, S3, S.Ed, SMP, SMA. Wah, S3 teh kitu tanya. S0, SIM aya dina awakna kabehnya. Tapi tara ibadah teu bisa ngaji. Di dunia ngabagjakeun indung bapa, tapi di akhirat teu bisa nulungan na'udzubillah. Maka keinginan kita dan Pak Ayim Suryana jeung Ibu Yani naon? Hayang boga anak anu katilu. Naon anak anu katilu teh? Qurrota ayun. Sebagaimana doa kita dalam salat setelah salat mana? Rabbana hablana min azwajina wa dzurri qurrota tah doa urang. Naon si Kang qurrota ayun teh? Kembang soca belahan hati nu jadi puputon kembang kadaton panyeulekan berang peuting nu toleh nyantel dina hate ngai tina ati ngagantung dina jajantung sumarambah dina bayah nu jadi kadedeuh indung bapana di dunia ieu budak ngabagjakeun ngabungahkeun ngaatohkeun bakti kana jadi indung bapana di akhirat ieu budak bakal nangtung dina lawang surga neangan indung bapana supaya asup bareng ka jero surga. Alhamdulillah hoyong boga anak nu eta hoyong ngayahna kudu aya tarbiyah. Naon cina Kang tarbiyah teh? Pelajaran dina neanganna. Henteu cukup ku doa hayang anak soleh teh. Robbi habli minas solihin, robbi habli minas solihin. Abdi mah hayang boga anak teh soleh Gusti. Doa we doang tapi tara dididik. Ulah ngadoa Kang hayang boga anak soleh mah gampang. Cekap we aranan si soleh. Sok si eta rek kumaha mabok ke soleh we. Keur naon eta anu mabok si soleh gitu. Naon sababna dangarana soleh? Maka kudu aya pelajaran tarbiyah cara ngajadikeunana karena kita hidup di alam dun. Wa min kulli syai'in khalaqna zaujain. Dan dari setiap sesuatu kami jadikan dua pasangan. Aya berang ayap, aya luhur ayap, aya panjang ayap, aya nu gede. Kok aya nu gede seuri sih? Emang nu gede naon yeuh? Bener teu? Pan uing mah pertarosa aya nu gede, aya nu leut. Aya halodo, aya hud, aya poek, aya. Eta mah pan sunnatullah di dunia papasangan. Maka nalika urang ngadoa aya usaha. Ulah saukur ngadoa tapi kudu daek usaha. Hirup usaha wae tara ngadoa sombong. Hirup ngadoa wae tara usaha bohong. Kudu aya usaha. Piring dina piring geus aya sangu hareupeunana. Ya Allah mudah-mudahan eta sangu teh pindah kana bibir abdi. Teu kudu kitu. Gerakeun we leungeunna. Asupkeun doana mah cekap Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina usikeun leungeunna ulah Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzaban nar. Ya Allah coba eta sangu sahuap-sahuap ka dieu ya Allah sangu sok geura asup ya Allah datang moal atuh kudu aya usaha sabada ngadoa kudu daek ngadoa salian tina usaha. Hirup di alam dunia, lamun hayang buncit leuit, loba duit tuhur kuta gede dunia. Bro di panto, bro di jurung aleuyah, di tengah imah, gedong sigrong, hade dangu resep nembong, di gigir garasi mersi, di tukang kolam renang, lain saukur ngadoa. Woi woi, yokuni, hayang beunghar, he nu maha beunghar, hayang beunghar, yokuni. Atau itu usaha masa anu rek mere goni. Betul? Maka anak kudu aya usaha. Ayo we usaha we kugulu pet nyawa tapi tara ngadoa moal barokah. Kadang-kadang loba jelema capek usaha tapi eueuh hasil bener teu
balan di dunia mah balan. Mantak aya pasangan hidup, aya lalaki aya awe masing-masing punya tugas. Keun lalaki nu usaha, pamajikan nu usoli. Genahkeun rumah tangga kitu. Salaki di sawah pamajikan dina sajadah. Tong dua anak ka sawah. Keun we ka sawah ibu-ibu engke beurang bagian nganteuranana. Kecuali mun kerepot-repot na, ai saukur keur maculna mah da ibu-ibu jarang pati bisa macul mah. Engke mun ngarambet karak bantuan, maculna mah keun cina salaki. Urang di imah amparkeun sajadah, ngadoa. Salaki macul urang ruku. Salaki macul urang tahajud, urang sujud. Beres macul diuk salakina galangan, eujangkatkeun panangan. Allahumma ingkana rizki pisama ipang zirhu. Ya Allah, kalau memang rezekiku di atas langit, turunkan ya Allah. Salaki tinggang kalapa di kebon. Bulu dok. Cusakna Allahu Akbar. Enon ya kalapa malurak tepugu-pugu ya. Doa pamaji. Cokot kalapana dileut cayna seger deui awakna. Keur seger ngadoa deui pamajikanna. Salakina macul deui. Wa ingkana fil ardi fahrizhu. Kalau memang rezekiku di dalam tanah, keluarkan ya Allah. Belut ngarajo sorangan mana. Eta ngaranna usaha jeung usoli dihiji. Dihijikeun ieu mah kumarek barokah salaki usaha pamajikanana malah otw salaki usaha seta otw ngabiakeun duit panya mending otw nage kanu bener mah kadang-kadang otw ngariung jeung Bang Emok pan aya nu boga utang Bang Emok aya doakeun ku Sing Kuning sing loba rezeki jang mayarna mun tos lunas ulah nambut de. Naon sabab riba ibu ngaranna nginjem duit diganti ku duit sedangkeun nilaina berbeda eta hukumna riba. Nginjem duit mah wayahna sakitu nya kudu baik sakit sakitu eta ngaran teu riba ibu lah kira bab riba namanya dina rutinan insya ngan intina ulah ece ripuh urusan jeung kos kitu mah nya atuh ustad di mana nginjemna da butuh atuh kadulur coba nginjemna teu dibere nya. Da eta mun dibere tara mayar manehna. Sok aya nu kitu euceu, sok aya nu kitu. Kadang-kadang nyanyian status euceu nya, apa kata orang mencari uang itu sulit, bener, tapi leuwih sulit menagih hutang, bener teu? Kadang-kadang dipolototan nu nagih leuwih galak nu ditagihna. Nya tamentak didoakeun mah sing loba rezekina amin. Ya robbal. Pas budak paud ngariung nyebang emok, sumpah nasaba. Aku berjanji. Wah, pas budak paun. Bayar hutang tepat waktu. Bila temanku tidak bayar, nanti aku bunuh. Dipayahan membatuan gara-gara si emoknya. Uing masa gitu doana mudah sing loba rezeki amin. Ya robbal. Ya robbal dengaran lagi butuh. Dah kukum haga ibu tuh mabut. Butuh ngan wayah nawet namun bisa matulungan mantak nu bager doakeun sing barerehan amin ya robbal ngan harus saling we saling ceuing mah ngabejaan namun ketika ditulungan atuh urang ge saling mengerti abdi mah moal ngomongkeun mamana pribadi we kang jujur ieu mah nya mun ngomongkeun batur jelemana apalin eraeun eta gibah ieu mah moal ngomongkeun sasana da euceu moal nyaho saha jelemana nya nu pasti orang ditu we lah nya kitu ka uing memeh lebaran kang bulan puasa kang saminggu geus ngomong nginjem duit kang naon gitu budak geus riweuh weh baju lebaran malah pamajikan oge hayeuh we bari sasapu teh ngadangding kumaha jam 7 jam 8 jam 9 kareta maju tepuguh pipikiran rek lebaran can boga. Oh, sarua berarti orang dia kayak gitu manya. Jadi itu gitu aja. Lain cenah kang wayahna we kang. Abdi turun THR teh saminggu memeh lebaran. Sedangkan dua minggu deui aya budak geus mewek we abdi teh tega ka budak kang era mah era ka akang teh. Terus nginjem duit kang lah 500 ribu mah engke pas turun THR dibayar. Siap mangga tah ieu nyanggakeun. Engke dileuwihan ku abdi tong teu dileuwihan eta mah nya. Nu penting mah akang bisa mayar tepat waktu ge nuhun. Akang ge nuhun nya nyajug lumaku bae lumampah. Beres tah 2 minggu kemudian datang saminggu memeh lebaran. Apa statusna? Hari ini turun THR. Yes, statusna teh. Caing teh oke, tagih ku aing yeuh. Meunang bener alhamdulillah dipoto duit nage ceu cair cenah. Di WA ku abdi. Assalamualaikum Kang, punten anu urusan urang teh kumaha nya? Checklist 2 warna biru. Geus dibaca tapi teu dibales. Ditelepon berdering tapi teu diangkat.
kapanggi di mana eueuh ieu mah aduh ceuing kumaha ieu nya. Dua poe kemudian di WA deui, Kang punten janji Akang kumaha bade moal ditaur hutang teh sesuai janji sarua ce checklist dua warna biru dibaca tapi teu dibales. Ayeuna wingi da manusiawi nisa maja utama tilu kae mah di audio we. Punten Kang sesuai janji atuh mun barang injem teh aya jelema butuh kene ka batur mah bayar tah hutang geura gancangan diblokir nomor abdi langsung. Ah eta nya ka hade masya geus ingat terus ya terus. Wih geus rek sajam ya alhamdulillah. Punten Kang Ayim Suryana abdi mah sajam biasana ge mun leuwih mah lembur hitunganna geus kitu we nya. Eca ibu jamaah koyo muka Allah muliakeun. Mana tarbiyah aya dua, tarbiyah supaya anak urang soleh, supaya anak urang soleha. Mana nu kahiji? Yang pertama tarbiyatul aulad qoblal wiladah. Berikan pendidikan terhadap anak kita sebelum mereka lahir ke alam dunia. Samemeh lahir, didik sing bener. Kumaha cenah Kang didikna? Budak nage can aya. Jisu eta. Samemeh lahir teh dalam artian nuju di kandung, kandungan mantak di Bogor mah. Biasana lamun aya nu nuju hamil 4 sasi 7 sasi kakandungan sok ngayakeun pangaosan 7 sasihan di Bogor mah di dieu osok ngaos 7 sasi masyaallah bener osok lila amat ngaos 7 sasi bener teu balik-balik 7 sasi ngaos konsen dong lalaki geus sarua kacil kajebak weh nya di dieu osok ngaos 7 sasi osok beneran eta 7 sasi teu balik-balik yeuh ngahulang di majlis 7 bulan. Uy mana ras oge osok ngaos 7 sasi osok tara kitu jawabna. Naon sababna? Osok oge ngaos 7 sasihan. Beda 7 sasi jeung 7 sasi. Beda 7 bulan jeung 7 bulanan beda nya. Sing inget sing daek ngiluan kos kitu teh eta teh adat yang sudah menjadi syariat keurna diin mah ke ahlus sunnah mah naon sing inget sabab urang ku Allah diciptakeun asal tina taneuh balik ka imah mun geus balik ka taneuh ayeuna nya jara dijangkrik meureun nya ulah waka kewe eta mah nya ayeuna mah balik ka im bisi ke salakina neangan ka mana pamajikan ieu tos ngaji eueuh horeng nyarungsep ka taneuh meureun nya masya oh ayah kena cek Lika ada apa Roma? Masya Allah doakan ya tukang salona sih gak suka surga jeng salon-salona dibawa kan itu kenaan soalnya salonanya alhamdulillah Ece di Bogor masuk ngaos 4 sasian 7 sasian saya yakin di DG osok 7 sasian 4 sasian nganu di aus duka sami duka hente amun di Bogor mah munu maut sok Yasin Al-Mulk tapi lah munuk 7 sasian masuk beda nu di aus sok Yusuf jeng Maryam di dia oh saminya saruanya masya Allah kunaon sih nu dibaca Maryam jeng Yusuf cenapan eta paribasa cenakang da Siti Maryam teh hiji isi nu gelis kawanti-wanti endah mali warna gelis bawa ngajadi endah bawa ti kudrat pamenteuna ngadaun seureuh biwirna ipis di jeruk sapa si gadona ngeidok sapotong pangamulir kowong-kowong halisna ngajeler pae mun ditili ketigigir tah gitu atuh Karawang mah ih pan Karawang mah kota seni di sawang ti tukang ditetep ti hareup wanita nu ceuleuna nu geulisna luar biasa Siti Maryam teh sugan we Kang lamun dibacakeun surah Maryam pas lahir geulis ko Siti Maryam atuh eta dibaca surah Yusuf kunaon pan kakoncara ka jana pia ka celup ka aun-aun ka campareng ka angin ka torta ka unggal nagara Nabi Yusuf teh hiji nabi nu kasep kareng kening koneng dedeg sampai rupa hade sugan dibacakeun surah Yusuf mah mun lahir lalaki kasep kos Nabi Yusuf aya nu kitu aya aya seueur nu karitu padahal mah Quran mah sadayana ge barokah da cek rasul ge lain masalah surah tapi man qara'a harfan min kitabillahi falahu hasanah setiap orang yang membaca satu huruf tina kitabna Allah kalamna Allah Al-Qur'an maka eta satu huruf dibere satu kebaikan wal hasanatu bi asri amsalha nyatana dina satu kebaikan itu ku Allah dibere 10 lipat ganda pahala yang sangat luar biasa alhamdulillah sedangkan cek Imam Syafi'i Kang huruf dina Al-Qur'an aya bara aya 1.027.000 berarti lamun ke bulan puasa kamari urang tamat maca Al-Qur'an sarua we jeung urang teh geus meunang pahala sarua jeung 1.027.000 baca huruf dikali 10 geus teuing baraha pahalana luar biasa masya mantak Qur'an mah mana we nu dibacana ngan urang sok biasa nuturkeun salapuna saleh
loba berharap tapau sugan we mun mun awewe gelis ka Siti Mar menang teu minta anak gelis menang manusiawi betul sugan aya Gusti abdi mah anak abdi kajen jore hideung oke okay, kajen hideung ka geuneu-geuneukan oke okay. Aya teu nu kitu ngadoa teu aya ngadoa mah boleh-boleh saja ngan sing emut kana purwadaksi purwawitan daksina wekasan di dunia mah ngaranna ge dunia kasa kecap dina dana ya nu dunuan danyun kalimah isim tafdil adna nuduhkeun kana muannas dunia dunia mah temporer tara lila mun boga anak geulis geulisna moal salila aya teh nu geulis salilana moal aya aya lain ke di surga mah di dunia mah beunang ku waktu beunang ku umur beunang ku ruksak bener teu. Atuh leres ecenya keur ngora mah geulisna luar biasa kolot saeutik lain jore tapi kan kemampuan umur nu teu bisa disebut ajal teh waktu ida jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun lain saukur bab maut ieu teh jaa dinana ajal dinana teh waktu ari waktu geus datang lain saukur maut waktu mah waktu kolot datang bisa teu ngora deui najan dimake kumaha oge dijahit oge nya kadang-kadang lain lain selain wajahna nu heuras deui malah milu keriput panjang tukang jahit nah bener teu atuh bener da urang geus teu bisa nolak ajal betul saya umur sudah 31 bisa teu ayeuna sing kuliah yang baik di 17 moal bisa da eta mah ajal waktu mah geus teu bisa ditolak maka ai jelema mah beunang ku ruksak ayeuna geulis isukan mah da biasa we mulai ngagorengan da kana ajal lain kana sesuatu betul. Atuh sok mantak budak ngora di ayeuna hadir aya budak ngora sok ulah-ulah piriting mun hayang geura nikah ulah mana we awi mah kajenting nu penting hirup atuh rek naon geulis aya maot mah nya mendingan nu jore malah kasep nu jore mah nepi ka maot ge moal berubah-berubah si eta mah jore we terus aya nu geulis mah pan aya berubah nya jadi jore aya jore mah moal jore terus nepi ka maot ge si eta mah nya masya maksudnya naon boleh minta cantik boleh minta kaset silahkan manusiawi ngan ulah jadi tujuan utama bisi kecewa jadi undang ku tatangga aang aya naon ece kepetingan riung di ima ece aya naon pangawasan 7 bulanan di ima ece ece ges 7 bulan kepeting syukuran nana siap macam mau santrinya oke okay. Jang naon ce pang bacakan surah Maryam jeng Yusuf ku naon deh sugan wepan anak ece mah iten tadi USG nu ayin mah supaya kejutan anak kedua mah rek awal laki kekajin ya mah kadang-kadang dikenca cenah mah lalaki tapi kadang-kadangnya dikatuhus cenah mah awewe tapi kadang-kadang mah di tengah oh, bencong buah buah aja jain deh belagu kusya bapak duwai ngomong teh atuh eta ngomong nabelah wih kenca katuhu jeng tengah wae ya Allah hanya saya siap bener ce 7 bulanan ku abdi diauskeun Maryam jeng Yusuf 2 bulan kemudian lahiran beres nipas baik jumatan dipegat uing aa kadio aya naon keur 7 bulan di emang aing dibaca teh surat Maryam dibaca kunaon anak aing monyong itu nyaho cuy dia dan Al-Quran mah eueuh surat al-monyongi da eueuh nah ieu mah anak monyong nyalahkeun ustaz macam Maryam salah nauzu eta bisi aya kecewa maka tarbiyah nu pertama eta diantawisna kang loba ngadoa nalika di jero patuangan insyaallah bala Habib Muhammad maka Habib Muhammad dari kota Yaman ada manakibna jeung boga anak teh 13 jadi ulama kabeh si ngoreng boga aurat ce naon auratna teh setiap pamajikan keur hamil Habib Muhammad selalu ambil wudu setelah sholat isya saenggeus ambil wudu kumaha berbaring dekat isina isina cenah ngagoler gigireunana belah kenca leungeun pat leungeun pan leungeun kenca Habib Muhammad disimpen dina bujel aya beuyeuh basa naon bujel naon di dieu bujalnya disimpen dina bujal pamajikanna nu keur hamil leungeun katuh nyekel tasbih bari jang zikir kaadaan punya wudu usat batal panyabak bujal teu batal pan aya baju na meureun ngahalangan batal sote mun antal kulit jengkul jengkul ieu mah aya bajuna leungeunna disimpen nu kenca dina bujal nu katuh nyekel tasbih Habib Muhammad wiridan unggal peuting hayang boga anak nu soleh teh naon wiridanana zikir ka Allah maca naon kang la ilaha illallah muhammadur rasulullah sabara kali macana teu seueur saukur 4000 oh nya encan ge encan atuh nya geus rewas urang mah nya lamun can subuh dibaca di selawat kang Allahumma sholli ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad sabara kali 10000 pahnya sing rewas sugan teh pamajikan uing doang uing sarua pamajikan rewaseun lamun can subuh kene maca doa mana robbi habli minas solihin 317 selalu setiap pamajikan hamil melakukan seperti itu anakna jadi ulama sadayana masya
Nah, saya punya anak tiga-tiganya, tah nu kahiji mah henteu tah da apa, nu kadua uing geus maca tadi kitukeun ku sim kuring. Unggal peuting geulis. Aya naon, Kang? Aya urutan Habib Muhammad. Kunaon? Pamajikan hamil boga wiridan. Apan Akang osok unggal pege wiridan? Beda ieu mah wiridan aku kudu bari nyekel bujal maneh. Kumaha maksudna? Nu kencang nyekel bujal maneh, nu katuhna nyekel tasbih jang ngitung zikir. Maca naon? La ilaha illallah. Sabaraha kali? 4000 kali. Wow, amazing. Kunaon? Reuwas atuh emang kuat Akang atuh kumaha engke we? Terus maca shalawat 10.000. Wow wow wow. Bener Kang arek? Arek pokona marek nyoba Akang mah. Terus maca doa 317. Aye neng tugasna mane mah sarewe tapi kudu boga wudunya neng. Nya Kang siap wuduna mah dua nana atuh. Nu kencang sempeng langsung ka dieu. Nu katonya ka tasbih abdi geulis urang mulainya. Mangga Kang naon nu kahiji? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah 4000 kali. Nya sok sok geura baca ku Akang dibaca ku si Umkuring teh. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bari mata peureum. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kakara oge 14. Encan 4000 pamajikan geus ngagoak. Abi. Naon? Eta mah lain bujal belegung. Kunaon leungeun maneh nyorodot? Ka anak belegung ya teh. Naon ieu neng naon ieu munuu? Eta mah dengkul. Dengkul sia teh euceuk ka mana karep. Punten abdi mah teu jorang keur ngomongkeun dengkul ieu mah nya. Kunaon pikiranna ka mana-mana? Panyorodot. Tah nya aya lampu merah belok kiri. Turun ka handap alternatif ngajeduk di dieu ngedengkul tah. Dikieu-kieu kuing teh la ilaha illallah. Pamajikan ngambek eta mah lain bujang. Pikiranna ka mana-mana. Tah eta tarbiyah pelajaran sebelum lahir nya wayahna sok eceuk ieu mah kumaha yang boga anak anu saleh saya kikirana geus ka mana karep sih nya ih parah ieu mah kuing mah tarajorang ngajina oge ieu ce nya sameme lahir ka hade sameme lahir teh tah ieu mah lain hayang boga anak saleh aing nyeuna we tara boro-boro ngadoa ngon kuku Bima weh hayang pamajikanna naon saya rapet. Saya rapat jeung kuku Bima Kang diaduk babarengan horeng pareum lampu pas dibikeun. Salakina bingung nu mana ya kuku Bima. Salah nyokot. Salakina nginum saya rapat. Pamajikan nginum kuku Bima. Ceuk salakina aing kudu bisa kihi aja. Nauzu. Tah hiji cenah tarbiyatul aulad qabla wiladah. Nu kadua mana jamaah sadayana tarbiyatul aulad badal wiladah Kang Ayin Suryana ayeuna tugas Kang Ayin tanya yang mauza haikal abizar teh mulai datang kana pendidikan nu kadua nu pertama geus dilaksanakeun ku Akang mana ayu sinas mau bere ngaran anu bagus matak pas lahiran teh buru-buru bapa nangais atunya biasana pannya pas milayang geus dibersihan ku bidan orok teh diais ku bapana di adanan ebukna ti balik. Aduh ieu orok hese amat ya Isna. Tah. Tah ieu buukna saeutik kene bule ieu. Tah Kang Ayim engke deui mun boga adi deui nya si Abijar atau Akang tanu carek baroga anak tah buru-buru pas lahir teh adanan. Nu katuhuna adan lain takbiran. Kamari viral geuning nya budak. Kuing ningalina TikTok eta viralnya. Saya itu ada di YouTube beneran, saya tidak punya channel tapi siapa saja yang merekam saya silahkan wae Kang nya heug wae rek diupload gumage asa ulah disalahgunakeun lamun Akang meunang naon tina eta YouTube wayahna inget ka majlis taklim musola sekitar Akang bere wae kadinya wallahi tah direkamnya wallahi abdi sakitu loba di YouTube ece saperak can pernah meunang tina hasil tina YouTube can pernah meunang karena memang tidak ada janji apa-apa nganitip we kitu kanu ngalarekamnya mun meunang hasil bere majlis taklim atau musola sekitar sakitu amanat uing mah kajeun teu mereka aing oge hayang mah hayang geus sabenerna mah maraneh we nu ngupload teu inget ka aing hitung-hitung curhat aing di dieu lah nya atuh anu nonton geus jutaan aing teu meunang nanaon pan aneh nya heeh bener Kang Amir teu pernah meunang naon dina eta teh nya masyaallah kunaon dibejakeun bodo kamari Kang Ayem di ditu uing ceramah di Majalengka eta jelema mah Kang ieu ti abdi mah saeutik Akang lobana di YouTube ieu padu wae cai teh sia teh YouTube aing teu meunang nanaon ieu nya heeh boga loba ieu teu aya abdi teu gaduh channel-channel acan ngan seueur YouTube teu nanaon eta mah supaya manfaat teh insya on viral na TikTok eta kamari bapak-bapak boga anak di adana malah takbiran Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar cek pamajikan ayah
itu mah takbiran gitu nya. Adzanan da eueuh sunah takbiran, adanan sunahna geu nu katunu kencak komatan karek we embun-embunana sok ajarkeun ikrar radina billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil mu'minina ikhwana wa bil ka'bati qiblatan. Cium embun-embunana ulah dikenyoting bisa bocok pan sirah horok mah lembek keneh nya. Tah naon sababna supaya nerap ka anak urang kalamna Gusti Allah di adanan ku urang engke budak eta ngadanan urang lamun urang geus diliang lahat amin. Atuh pilang bara atuh maot kolot teh ulah ku batur adan-adan acan mah ku anakna pilang bara bisa ngimaman mah doakeun ieu nya engke ieu Abizar atanapi ieu teh haekal bapa nu maot anjeunna nu ngadanan anjeunna nu ngimaman salatna insya. Atuh ieu mah boga kolot rek maot gering ripuh lain dibajikeun Quran lah dimewekan bibere lagu bapak gering ripuhnya nyanyikeun abdi rek lagu. Ya lagu untuk bapak terakhir. Aku relakan kepergianmu atuh maot kalau dikitukeun mah nya. Dua tangan upang gedena. Ah, nyebut. Atuh ceuk nungguin aing nyebut naon sih teh nyebut wae tadi keneh. Ajarkeun la ilaha il mulai pak, sing kuat pak. Bebaskeun, di pikiran bebaskeun, Pak. Kajen imama jang uing we, Pak. Mobil ku uing pokona mah. Ruko ge ku uing sawah jang uing teu jadi kolot maot na ge. Aing gayang maot na ge aing can maot sage jadi rampok belegung begitu mah nya. Tuh Kang Aib kek teh adanan komatan. Ieu mah kadang-kadang budak teh di rumah sakit di adanan di komatan, di imah teh di aku budak keur mewek. Ideuh teulik aeh. Anak tati, anak tah, pan anak mana yang mana nanya? Anak tati itu tatep tuing, kasep ke tatep. Ia mati tatep, ia mah pokoknya ti tatep ti laja. Bus kau neng jahe kusia kadinya kan? Ia mati tatep ti laja ti embe ti ucing. Tadi dia budak kanya. Budak mewek diajakan TikTok sih eta mah. He malah TikTok. Lain kitu geuliskeun nu bener mah. He ha. Itulah kolot gelo. Atuh budak mewek diajakan TikTok sih eta mah. Nepi kabeak tangkal cau gara-gara salam dari Binjai. Bledog. Kuat alancur tangkal cau ku salam dari Binjai mah eta gara-gara TikTok, bener teu? So, boga anak teh pirang bara sosolawatan budak mewek teh wujud qidam baqo mukhalafatul lil hawadisi. Ustaz eta mah teu apal, apalagi lagu-lagu Pa'ud nu bagus lagu Pa'udna. Saya mau ke Mekah berkeliling-keliling Ka'bah sambil baca talbiyah dan wukuf di Arafah lalu melempar jumroh ula wusto aqobah sa'i dari Safa ke Marwah. Bagus lagu kitu. Budak mewek laguna sakitnya tuh di sini atuh budak teh gering wae tapi ka geuri teh ngan geringan nu hirupna teh komo nu parah kemana budak teh teu deukeun balik ngan nyasar unggal poe dalam napas aduh aing di shot ieu make video aing geus cuma edan yeuh geus heulah teu nanaing saja jadi duit. Manehna menang duit aing mah teu. Uing mah timang Ayim Suryana geus meunang kek gede alhamdulillah. Biasana mah gede, Karawang mah biasana. Mun teu biasa geun di ayeuna. Masya tah eta ece wayahna nu kadua tarbiyah. Pertama ayu sinas mahu bere aran sing bagus, yeung aran geus bagus luar biasa. Tinggal mana Kang Ayim teh Ibu Yani? Tinggal nu kadua wa adabah. Nyatana ngaran sing bagus, adabna sing mulia ajarkeun adab sing alus. Maka carana lamun hayang boga anak anu saleh-saleha, indung bapa kudu bisa nyontoan jadi indung anu saleh, jadi bapa anu sol insya kan katingali kusim kuring ibu-ibu anu hadir mudah-mudahan sinjara di isi-isi nusaroleha indung-indung nusaroleha amin sabab naon al-ummadrasatul ula indung heula pelajaran pertama na jang anak teh tempat belajar pertama adalah seorang ibu mun indung nasoleha babari anak dididik dengan soleh contohnya kieu Nabi Nuh seorang nabi dan rasul kang
boga anak Kanan durhaka anakna teu nurut ka Allah ngalawan bapana sabab dididik ku seorang ibu nu salah. Coba tuh Nabi Musa eta diangkat anak ku sa Firaun. Boga pamajikan Firaun sa Siti Asiah wanita soleha. Nabi Musa dididik hasil didikan Asiah, maka Nabi Musa jadi manusia yang sangat luar biasa mulia. Nah bener teu? Menta kajen ceu mun boga salah ki ku Firaun ge sabar we. Nu penting eceuk ku Siti Asiah kitu nya. Aduh nya, nu penting ibuna heula. Maka doakeun, tapi alhamdulillah nya ceuk Kang Haji oge di dieu mah ibu-ibu orang dieu mah sadayana ge sarolehah balager nya. Kamu mensalakin loba duit mah, solehah kabeh itu mah. Mun loba duit mah nya pipina ge diwedakan make wardah. Salah kitus gajihan panona ge disen biwirna dilipenan kelek nage disemprotan ngomong nage mani cacadelan cadel ogo salaki kalau baduit mawak disemprot aing kagokedan lah di dieu mah. Eh pan eta mah kudu seueur sabab di wasu unggal dinten di poe matara eta teh Kang. Salaki datang ogo sadel assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aa aya naon geulis? Aa ana ae ti. Naon? Ana ae. Mae maneh ka mana wae? Teh salakina ten engko li endud. Aong mese rokok meuli udud. Aa enten entit naon enten entit noh sia mujal atuh saeutik komon salakina gawe di Jakarta baik saminggu sakali euy sono nya salaki datang assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Akang aya naon geulis? Seminggu lo kita berpisah. Kenapa? Itu terlalu lama bagi mama. Kunaon? Hono ida nduli empap. Naon? Hono ida nduli. No imane, sono kacidari nu sekali. Apakah kau tidak berdusta Rika? Tidak Roma. Apa buktinya kau rindu pada aku Rika? Encing cat nrok engka. Naon? Encing cat nrok engka. No imane, kancing geus copot anrok geus muka. Naudzu, maka lamun hayang anak urang soleh-soleha, indung bapana kudu soleh-soleh. Insya iji aranan sing bagus bere adab anu alus contohanana nu kadua mana diajarkeun geus tamyid wajahna titipkeun ka ajengan titipkeun ka kiai ka pasantren ka majlis taklim ka madrasah ka diniyah ajarkeun budak eta ilmu nu paling pertama harus paling wajib ku indung bapana terapkeun ka eta budak lain matematikana lain bahasa-bahasana tapi mana bahasa ilmu agamana heula diajarkeun salat wa'mur ahlaka bisalah insya wastabir 'alaiha diajarkeun budak supaya sabar narima waktuna ngerjakeun salatna pan aya kadang-kadangnya nu salat teu sabar aya teu aya loba nu salat teu sabar teh nya lain teu tunduh subuh hudang teh ngan sing sabar we da geus aya aturanana Islam mah bener. Wayahna we subuh teh kuru hudang, imam subuh aki-aki, nu adzan aki-aki, nu qomat aki-aki, nu imam aki. Kamari teh bulan puasa kitu ngaraduhun tu aki-aki. Para sadereh sadayana ningakon, waos kantun tilu, paur paur, batur sahur sahur eta mah paur paur. Waktos jam tilu, waos kantun tilu, kadengena oge da eueuh suara anak mahrona mangga nu teu acan hararudang geurah hararudang. Ari geus hudang mah sok kerasa lare deui. Poho di titah SD jelema teh nya. Adan teu puguh, mantak sok bentuk pamuda karang taruna hudangkeun saur genaheun beda suarana. Adan subuh ge genaheun pan aya tanggan kene suarana kenceng mah nya. Allahu akbar Allahu akbar. Genaheun kos Masjidil Haram. Pan aya deui di Masjidil Haram kos kitu ngagerem suarana teh mun umroh eceh haji doakeun ucan nasib sing nararasib amin. Bet
betah di itu mah. Siga aya semprani adzan Masjidil Haram mah. Keur di hotel ngadeng adzan. Allahu akbar, Allahu akbar. Lah lompat kabeh ka masjid. Tutup toko oge nu balanja haji haram, salu. Haram balanja wae sia salat heula aditu. Di urang mah nu adzan-adzan nu ngopi-ngopi. Ih, biasa we tukang sayur biasa we lohor oh lohor lohor kan geus adzan cek saha komat kan adzan engge nyaho eta mah cek saha komat ada adzanna meureunna pan adzanna masing-masing ciri khas lamun Masjid Nabawi lain kitu Allahu akbar Allahu akbar Masjid Nabawi tah. Ayat ta Masjid Agung Karawang tanya di alun-alun. Aya nu geunaan ta kieu? Allahu akbar, Allahu akbar. Tah. Aya de nu kieu, Allahu akbar, Allahu akbar. Tah eta mah ciampel temen. Masya Allah. Wa'mur ahlaka bis sholat, ajarkeun parentahkeun keluarga anjeun pikeun sholat, wastabir 'alaiha jeung sabar dina migawena. Datang tarawih di Bogor mah 23 rakaat seueurna di abdi mah. Di dieu sabar rakaat tarawih. 23 sami nya. Cenah Kang aya tetangga abdi 11, bener teu? Bener 11 ge. 23 bener sarua. Terus nu teu bener nu tara tarawih we geus. Umur ieu weh we nya 23 tarawih 23 cenah di ditu mah di Ciampel di kedua ieu mah di ditu mah 23 pan NU aya di dinya 11 oh Muhammadiyah aya maneh teuing aing mah tarawih tah eta nu salah mah nu tarawih ngan biasana nu 23 ieu di Bogor ge di Lembur Uing sok imam teh dipilih saha nu gancang eta lu loba jamaahna saha imamna euy biasa saha biasa saha hayam pelung naon lillah Allahu akbar cai ibu-ibu beres subuh ya tarawih urusan ieu bismillahirrahmanirrahim coba bawa pangarok heula kaburu aing mah batur sholat tarawih sih, tak ngarokok. Tanya ku Pak RT Asep, kenapa Kang? Nungguan patiha teh. Emang can beres, can karang iya kana buru, tak tadi kena yang gila. Oh, sih lah, kan itulah, itu Pak RT. Kamu misalnya kira-kira nak mulai, bejan Pak RT-nya siap. RT Asep, asup kamu sholat. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Kuak RT, nung ngarokok paehan. Dirempu kabeh nu ngaroko di paraehan rokokna maksudna yang jelemana ieu jelemana alasup ka jero musola ayo geus takbir geus teres Fatihah mah tereh ieu tereh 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 bismillahirrahmanirrahim yasin wuh aing mah isukan pindah ti lembur ieu aing mah naon ieu mah gancang aing dilatih aing mah tamua saur urusan carekan ku RT usan kurang maca yasin keceplosan aing geus penting teh siamanya imam keceplosan teu kaharti aing mah kurang kitu ngaramek lain jamaah lain ngaramek deh unu puasa kurang atuh sia tarawih beres jam 7 isuk boro-boro puasa subuh ge henteu atuh aing teh nyaho sia mah awas sia mah maca yasin ku aing diusir heuh moal moal cenah diumumkeun ku Pak RT jamaah masyarakat di dieu kepeuting wayana tarawih deh nya insyaallah imamna mau maca yasin lamun imam maca yasin urang kunci we ti luar imamna lah malam kedua imamna eta kene ibu ngomong nu kamari dak ieu mah moal teu lila di wae urusanana ceuk moal geus omongan ku Pak RT Asep mun nurut mun teu kumaha geus urang orang cilu nyumput dina bedug lah lamun yasin urang kabur lewat tukang lamun lain yasin urang minum nya siap atuh kieu nu duaan mah lain salat ngobrol we di luar bener takbir Allahu akbar ceuk pondok ayeuna mah kamari mah panjang oh berarti nurut ka RT Asep meureunannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Gancang ceuk. Gancang. Hayu milu. Kehola sia teh bisi yasin teu bisa kabul geus takbir mah. Ulah wa takbir dosa mun takbir ngabatalkeun maneh eueuh sebab mah.
Oh, ulawaka dengingkeun lawan dengingkeun. Wairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ceuk kira-kira Yasin moal teu nyaho aing oge. Dengingkeun we kumaha neh atuh. Bismillahirrahmanirrahim. Idza waqa'atil waqi'ah. Ceuk waqi'ah. Naon kunaon waqi'ah? Dulurna Yasin waqi'ah teh. Si goblok. Bubar deh ibu-ibu eta mah nya. Hayangna teh nu gancang we nya. Tapi menang teh salat tarawih digancangkeun. Menang asa gancangna make aturan. Ya Kang ya mun di upload ulah dipotong ye nya. Loba teh nu diparotong teh aing loba di komen goreng cuma nya geus salat tarawih kitu. Maksudna pan di upload mah kumplitkeun ti mimiti penjelasan sampai akhir mantak karak moal gagal paham. Tuh nya, yeuh menang teh digancangkeun. Menang asal hiji syarat katangtuana mana. Lamun ari ka rukun qauliyah atawa di antarana Fatihah, nyatana kudu jelas tasyidna, makhrajna, tajwidna. Najan gancang ulah coba-coba teu bener bacaanana. Mantak wasolkeun heug tapi wayahna sing jelas tasyidna teh. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sakitu we sedeng Kang, jam 8 saparapat beres. Dima mulai jam 7.05 geus bubar kabeh. Nu kadua mana? Rukun fi'liyah. Di antawisna mana? Ruku kudu tumanina. Naon i'tidal kudu tumanin? Tumanina teh naon? Eureun bi qodri subhanallah saukuran ucapan mun secara singkat nak ieu Allahu akbar subhanallah sami Allah sakitu ukuranana walaupun aya bacaanna subhanarabbil azimi wa biham hamdihi sakitu we ulah tungtung eueuh eureuna teu sah cek hukum fikih mah salat tarawih 5 menit beres sayyidina Muhammad Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilaha illa anta subhanaka Allahu akbar. Sami Allah. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilaha illa Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Iya. Assalamualaikum. Salam way. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar. Sami Allah. Allah. Iya. Assalamualaikum. Beres tarawih aki-aki arutah. Abah kunaon? Tukang kamera mah ulah seuri sih. Tukang kamera kikeuna tuh eundeur kamera nanya. Engke teh hasilna kikeun. Ulah seuri tukang kamera mah kudu fokus kieu we. Tukang kamera kikituan. Atuh ngageter aing dina beungeut. Omongan cenah nya. Oh, cenah pan aku juga manusia kitu cuma enak geunya. Oh, boga rasa seuri mah lucu mah seuri bener. Tah nanaonan kikituan, bener teu? Salat kitu sah henteu? Teu sah sabab mahrot teu jelas, tadwid teu jelas. Batur mah sallu ala Muhammad sallu alaihi ya malain slow way batur mah attahiyatul mubarakatus imain iya naon iya hanteu pukulnya geus saja jam setengah leuwih cak kitu nya ajarkeun anak urang ibadah insya naon sababna kurang kudu boga anak soleh sabab Kang Ayim Suryana Ibu Yani nu bakal nyalapkeun urang jaga engke di poe kiamat teh saha anak anu sol bahkan pun amal yang tidak akan terputus di antara tiga mana idza matabnu adam in qata amaluhu illa min talatin shadaqatin jariyatin au ilmin yutafau bih au ilmin yutafau bih au waladin solihin yad'ullahu hiji shadaqah jariyah musolah keur direhab keur dibangun bantuan sakuat tenaga urang boga harta bere hartana abdi mah teu boga harta bantuan ku tanagana abdi mah teu boga tanaga bantuan ku pikiranana supaya tereh beres abdi mah teu boga pikiran ka rumah sakit sia ka ditu gelo kitu mah tuh teu boga pikiran-pikiran acan mah nya nu kadua mana ilmu anu dimanfaatkeun bisa ngajar atuh sapatihaheun ka anak urang ka anak batur insya nu katilu doa anak anu sol mudah-mudahan ieu nya nyatana mauza haikal abizar sinja di murangkali anu soleh amin dua welahnya hiji tarbiatu alwad qobla wiladah meme lahir didik nuka dua tarbiatu alwad bada wiladah sanggeus lahir oge didik tuakeun simkuring sasama tanya bade jeung pun bojo kadieu karena besok jadwal di daerah Salopa Tasikmalaya kawitna mah tidi langsung terbang ka ditu nya cuma ku sabab anak nuju kirang sehat tuakeun sing engal diangkat panjawat amin. Jadi Kang Ayim, Ibu Yani hampura tanya Kang Ayim, abdi bari nyenak anak istri wios, nya siapa ang bingah abdi cenah nambahan baraya.
paling barang tadi teh mau diturun mana mah majikan eueuh eueuh tinggalun di imah teh kitu kan atuh yang tinggalun teh diajak kita mah meureunanya anak nuju kirang sehat doakeun sing disehatkeun ku Allah amin ya robbal bobona sapanon carana sepakan bobot mang dimangtara juga pura ningrah cantik kading kabuk kembang pinitik sinebaran sari-sari permios lain teu sono amitan lain bosanan kawongku ku waktu kaugeur ku aturan ragisa beulah di Banjar diremekeun tah duanana siap tas ngadoa aja lah. Jadi dua meureunan ceramah jeung doa beda teh mah. Pamugi Allah ngaganjar nyalametkeun ka sadayana. Salamet Kang Ayim Suryana jeung Ibu Yani nu hajatna amin. Salamet Haikal anu dihajatkeunana amin. Salamet para tokoh masyarakat jeung masyarakatna amin. Salamet para kiai sinarang jamaahna amin. Salamet urang sadaya nu ngariung dina ieu tempatna amin ya robbal ya arhamar rahimin arhamna lakal hamdu ya mabur lakal hamdu ya maujud amin ya rabbal alamin alhamdulillah rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamda yu'afi ni'mah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghil karim wa li azimi sultanik allahumma shalli wa sallim ala sayyidina muhammad wa ala sayyidina muhammad allahumma arhamna bi barakati taurati musa wa zaburi daud wa injil isa wal furqana muhammadin sallallahu alaihi wasallam allahumma hasil maqasidana wa baligh muradana waqdi hawaij jana min umuri dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir fa fahamna Sulaiman wa qulan ataina hukma wa ilma wa sakhana ma adauda jiba yusabina wa tarakuna fa'ilin ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun ya Rabb Ibrahim ya Rabb Muhammadin ya Rabb Isa ya Rabb Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akrimna. Kalau ibu mau mendoakan anak ibu sebutkan ngaranna akrimna wa akrim Mauza Haikal Abizar bil fahmi warzuqnal ilma wal hikmata wal aqla wal futuha bihaqqi la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al muttaqina imama rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin hadanallah wa iyyakum ajma'in assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.